Nah, rektor ayana rektor anyar, semua kebijakan dirubah. Oh, naon tah misalkan? Mulai tingkat mahasiswa, regulasi dosen, regulasi itu iya nah. Leuwih ketatnya katinggalinanya. Ting dah. Masalah kita teu nama karena nu apal ka urang ayeuna nya apa orangnya apa dipandang sih. Dipandang apa di dosen-dosen lain ge kadang sok aing curi-curi pertanyaan gitu. Kabehanana cenah dosen-dosen teh keur naon gara-gara pakan teh bahasa ieu naon nya. Bu ieu teh kelabakan lah gitu. Nyari posisi naon supaya teu katajong. Teu kasingkir ke dia aya penyeleksian ulang urangnya gara-gara suaranya. Walaupun urang tahu tah. Jika nama bisa jadi walaupun dina penyeleksian ulang paling aya PK SPK no surat peringatan ya. SP mah. SPK SP surat peringatan gitu. Bisa jadi gitu. Emang ya maksudnya latar belakang Pak Rektor anyar teh Muhammadiyah atau Muhammadiyah ngan tingkat ieu cenah tingkat naon poli cabang daerah gitu nya orang tingkat kecamatan gitu. IMM tapi atau nah, pemuda. Lamun nama lamun ormawa nama HMI. Oh HMI. Mantakna kamari kan dina banner IMM siap berkolaborasi. Oh. Dah HMI gitu kan. Tadi ge keur diantisipasi kumaha supaya IMM non punya peran oke dan kumaha carana biar HMI jangan dulu masuk sekarang gitu kan. Orang mah walaupun nambah dinamika sih sebetulnya. Iya. Kudu nama ya heula sih nuklirkeun hiji-hiji heula tentang ya nu tadi lah yuk ada orang bahas PM dan IMM eta. Kemarin kan pas acara pelantikan kan orangnya panggil lah seudeuh. Sama pengen ngomong panjang lebar gitu kan. Sama mare waktu lah. Nyataan bener udah waktu. Iya. Gara-gara Covid dia gitu kan. Main ngomong panjang lebar masalah mahasiswa, masalah pokoknya mah kabeh ku aing bubrakeun ka rektor gitu biar rektor teh apa li kondisi real di lapangan kumaha. Bisi kaburu ka briefing ku batur ya. Nah, kadang kan lamun kapiheulaan ku misalkan non kabag atau naon lah pokona pihak kampus yang semoga peurah gitu nya. Beda bahasana gitu kan. Karena dialus-alus, kadang ngajatuhkeun salah satu pihak. Nu paling riweuh mah Tias. Atuh eta mah atuh sektor atuh da. Teuing cenah sektor ge nama cenah bakal diaskaan ku pusat. Moal diaskaan ku ieu. Jadi ningali ke pusat, saha nu cocok di sektor. Kamari mah meureun pada deket yang Pak eta nya. Pak Yatno meureun nya. Di saat itu buangan sih manehna mengajukan diri jeung nu kana kulit banget ya. Siap. Sebenarnya barudak tidak, main barudak oke. Mohon dosen-dosen lain geus setuju. Ayeuna sektor teh dari kampus lain ge sektor mah. Ya maksudnya peranna naon sih? Tah mun cek ieu nya. Cek pokona mah nu kampus sektor mah teh boga kebijakan naon. Dia mah cuma sebatas menyampaikan informasi, tidak bisa memutuskan. Terus ngalayani rektor, namun rektor ka dieu beresan naon konsumsi ajudan ya kurang lebih kos kitu posisina. Gawena gitu. Aing teh jadi seolah-olah mah rektor boga kebijakan gitu. Atur ruangan. Mantap prioritas kan bahasa awal-awal pindah ka dieu. Nah, urang teu boga lab, nah urang teu boga ieu, teu boga mahasiswaan. Ya. Mengaturna sih Tias. Beunam kan bagian umum cenah. Ya. Mengatur masalah pendistribusi. Iya naon gitu sih maksudnya rektor naon gitu ningali lapangan secara langsung. Dia tahu. Oh terus cuman dikarenakan meureun kasihan kasih Tias. Oh. Terus di satu sisi meureun manehana ge ningali potensi Tias dari segi omongan gitu kan kuat ngomong kuat ka era karena kuat banget daek kitu ieuna meureun tah jiga nampak rektor manfaatkeun eta tapi ternyata meureun harapanna berbeda jeung kenyataan. Yang ada manehana ka manfaatkeun ku Tias. Ya. Akhirna anak Tias keur gelabakan kamari riweuh teh. Bahasa ke pelantikan. Rektor anyar pamajikanana. Saya sektornya, Bu. Terus nyuri start gitu kan. Iya. Mengamankan posisinya siang kaki gitu. Padahal mah
nu riweuhna teh nya nu kudu riweuh teh nya panitia nu ngayakeun pelantikan eta gitu. Nu riweuh sih tias. Trotoar itu ieu kumaha padahal teu biung mah hal mah gitu. Aya lagi kitu kabag-kabag ge aya terancam sebenarnya. Nah, sisi lain lahnya tinu politik kampus update ananya. Kan sisana untuk kemahasiswaan orang pengen gitu kan. Akhirnya tah angkatan 2018 teh belum kelihatan siapa calon ketua. Nya kumaha maksudna kan ngadua di prodi ente meureun Si Yudi jeung si Widan kan. Si Widan teh kayaknya orang teh apa informasinya nya. Emang anu aya beja mah si Yudi. Apakah aya guyur maneh hemek? Saha kurang? Kurang tengilu andam. Teu masalah teu milu andam teu nama. Ayo urang mah kieu nya lain. Ayo orang pribadi. Orang demi Allah nya, orang teneangan masa demi Allah. Aing orang terkonsolidasi jeung ieu itu gitu. Orang mah tiba lagi prinsipna kieu, maksudna ayo orang mah embung menggoar-goarkan orang presma, orang yang jadi presma. Pahamnya arahna asaha gitu. Ayo orang mah mun emang istilahna layak nya mangga we gitu silakan rakyatnya yang bersuara gitu. Yang orang sih orang pribadinya tidak setuju dengan persyaratan dameta. Nah, ai urang mah lain menolak nilai kemuhammadiyahana lain gitunya. Tapi orang terkesan menolak itu ingat nu pas pelantikan nu kita teh diskusi aya Asep Tantan, aya Faisal, aya Wildan Damang, didinya kan orang tidak setujuna bahwa memikirkan 10 tahun ke depan. Mun ieu masih kena aya syaratna paham. Ieu kumaha mun misalkan aya orang nu leuwih layak gitu. Dan ayeuna kan dam lain tolak ukur si ieu memiliki kapabilitas menjadi seorang pres atau tidak gitu. Orang mah kitu. Eta teh nya syarat dam teh memang bukan syarat tapi isi daripada damna. Isi daripada damna teh sabenerna politik unggul. Isina nya kurang kali urang miluan. Politik unggul. Jadi kumaha carana urang menangkeun misalkan jadi nya pres mah ieu gitu. Terus ngelola kali itu kali ieu gitu. Aya dina dam. Tah eta teh jadi naon nya maksudna menta kunaon kudu teh karena kemampuan eta teh tidak didapatkan di tingkat lain gitu. Ya, karena tidak semua orang punya kan. Nah, dan orang teh oke lah nya hal eta mungkin ada. Cuma orang tetap tidak setuju nanya eta. Orang mah mikirkeun kieu lo cak mun misalkan 10 tahun ka hareup kan orang teh teu bisa gitunya. Abongar orang minoritas gitunya. Mayoritas sampura. Orang jadi membuat aturan yang bisa dibilang hanya memihak satu pihak gitu. Mayoritasnya saha? Maksudnya orang teh muslim gitu nya. Terus ya Muhammadiyah gitu kebenaran orang banyak mencampurina di hal Muhammadiyah. Kan tadi orang geus samanya pemahaman BM dan IMM. Mungkin di nu IMM mangga orang mah tidak menentang hal eta nya arek ketua nadam, tapi kan mun sifatna BM. Menurut orang mun tingkatan DAD wis cukup gitu. DAD. Maksudnya dengan nilai kemuhammadiyahan saja gitu. Tapi dalam cara memimpin orang rasa biarkan dinamika masing-masing mahasiswa gitu menentukan. Karena jadina kieu mun ke 10 tahun ka hareup tiba-tiba ya orang bahasnya harita. Orang mah kan geus hafal gitu nya. Misalkan teh tiba-tiba aya si A, B dan C. A jeung B teh situasina geus ngilu andam. Tapi masyarakat nah hayang si C kumaha sok. Ya berarti kan geus tidak relevan gitu. Dan si A jeung B ieu teh boga kapabilitas jeung memimpin. Ya ke Muhammadiyah rek maju nepi iraha. Urang mikirna ka kampusna gitu. Terus selain eta kan ieu di kampus yang bisa dibilang ada no sangkut pautna dengan agama kan banyaknya 3 Unpar, Maranatha, UIN. Kan didinya maranehna memilih presma bukan berdasarkan agamana. Tuh. Namanya orang jadi mengintimidasi dengan berdasarkan agamana. Emang agama kan lain gitu kan. Ya lo, maksudnya kan ya bisi Kristen ya. Manya kurang didamkeun. Kumaha sok didamkeun. Tapi rata-rata masuk ke Muhammadiyah asal Islam unggul. Nya maksud urang kieu, henteu maksudna kieu loh. Bisi mun ieu aya dam keneh ya si A jeung si B Islam kan. Ieu si C nu layakna Kristen kumaha mah nya kudu damkeun heula. Eta gitu orang pikiran teh. Jadi kita terkesana mun di orang luar ya kacamatana Muhammadiyah mah tidak ramah ya. Hanya abong mayoritas yang kampus Islam. Tapi sapal maneh anu naon? Syaratnya harus nyante Muhammadiyah maksudnya Islam ataupun Kristen bisa nyalonkeun di mana?
Contohna tapi kampusnya kampus Islam. kampus Islam. Siapa orang geus bantu sih. Geus bantu. Ngan nyamanena maksudna geus ngilu istilah nama kegiatan yang akan aya ospek univ. Nya. Aya masa maranehna mah aya pasantren kitu nya geus gitu-gitu hungkul. Tapi teu langsung menjurus ka maksudna spesifik ka anu. Dia kan langsung terkesana jadi hampura nyalain orang. Orang emang lain orang Muhammadiyah, cuman dari kacamata luar seakan jadi juga nu boga privilege yang memimpin itu adalah mun maneh kader Muhammadiyah gitu. Sedangkan kan orang apal gitunya ya daerah otonomina UMB-nya karena Muhammadiyah gitu. Tapi kan Muhammadiyah sendiri ya berdirinya di tanah Indonesia loh. Orang tetap berasas karena kudu dengan asas nu istilahnya tidak hanya mengunggulkan satu golongan gitu. Meskipun ya orang paham mungkin maksudnya begitu. Cuman kan orang kudu memikirkan teh dari berbagai macam pihak gitu. Salah saya jina kan IMM dan BEM dihijikan oge kan polemikna kitunya. Aya nu ampuranya juga nu berbeda jika nu budak misalnya sih budak NU, misalnya budak HMI, budak naon. Ayo masa nu boga privilege-na eta hungkul. Ya kumahnya emang sih no si Faisal haritanya nu orang lihat kan bicaranya iya kampus arurang orang kudu jadi raja di kampus sorangan bahasa di Polosari no upgrading gimana upgrading nya kumaha jadi terkesana subjektif teh sih ceknya cek di dinya we gitu kan ayo orang mah hayang teh kampus arurang teh jadi kampus nu merdeka gitu jadi Muhammadiyah oge ke dipandang ku pihak luar kan jadi halus gitu dan orang sorangannya mimiti ningali maksudnya semboyan-semboyana idealisme dan Muhammadiyah orang rasa halus gitu tapi ya eksekusi khususnya di UMB sorangannya teuing sih membagi orang mah tidak terlalu mengcover semua orang gitu. Ya memang ayeuna lah situasi kondisinya berbeda jeung zaman Isa mah meureun asep ngomongna kan orang main pres mah ketua RT cenah. Tah masih saeutik gitu kan. Ya. Udah 17 unggulnya hari raya. Namun zaman si Isa kan 17 baru 18. Tah lamun si ieu pres mah cenah apa ka urang teh kan. Da loba masyarakat henteu oge jeung dari gubernur. Lalu oke sih mau di kampus lain mah masana sakitu. Gitu kan. Walcott malah di tingkat audio. Kayak gitu. Kan gitu lainnya baru lagi kan nah, memang harapnya pasti bakal banyak gitu kan dalam itu nah yang udah bisa jadi memang bukan hanya sebatas dah ngurang bingung tehnya lamun di pemilihan tes mate kan sistemnya by rekomendasi hima gitu fakultas nah hari di Batur mah aya yang lewat partai kan beda-bedanya sistemnya lewat partai aya lewat komunitas ujungnya hima-hima oge lamun di urang masih sifatnya hima masih kena hima UKM hima UKM hima unggul kan ya sebatas hima unggul nah kadang aya oge ti hima eta teh atau misalkan ti himanya ente lamun ti partai aya partai khusus anu orang-orangna anu unggul kan HMI unggul kampus lain mah kan kitunya iya mah yang unggul PMI unggul kan saling berebut nah kekuasaan mereka teh makanya tiap saha wae nu asup ka KPU kudu bisa yang peraturan sesuai dengan kayak marahana. Mun orang mah sih nya kepikiranna si pres ieu gitu nya tidak memiliki bendera apa-apa gitu. Mun orang mun misalkan kaharepna nya mah. Nah. No, misalnya BEM IMM dipisahnya mun di IMM mah nya enggak eta mah nya geus aya istilah nama alurna. Cuman misalnya nu BEM mama mikirna nya geus we si jelma ieu tidak memiliki bendera mana-mana. Terus melakukan kampanye itu di istilahnya secara terbuka tidak melakukan konsolidasi jika datang ke prodi. Orang nah tela orang lah. Orang teh nah teh satu kieu ca. Jadi terkesana kieu saacan si pres mah ieu kapilih geus bagi-bagi kursi ka hiji eta gitu nya. Kadua orang ningali mah sistem pemerintahan politik pemerintahannya orang rasa geuleuh gitu. Orang sangat tidak setuju gitu nya di mana partai-partai itu gitu nya memiliki istilahnya aya kahayang gitu jeung ngadukung si orang hayang teh coba di UMB mah biar lingkunganna nu gentle gitu nu istilahnya merdeka gitu si mahasiswa teh teu misalkan urang budak Ilkom ya cek ketua hima orang karena geus aya konsol jeung si 01
bisa pilih sih ya asa geuleuh gitu. Orang mah hayang teh nya si ieu berkampanye di terbuka, dilarang untuk istilah nama menggait ketua-ketua. Jadi kita mahasiswa teh memilih teh karena isi si jelmana gitu, lain pedahku si jelma ieu nawarkeun kursi naon ieu jeung si pimpinanna. Kan jadina lingkungan organisasi urang sehat. Nah, ieu kaharupna mun urang mere kultur nu kieu nya bismillah gitu, misalkan ente jadi naon orang misalkan asup ke pemerintahan pusat atau siapapun gitu nya ditanamkan kultur nu kitu gitu. Jadi engke ya teh impact-na ya berbicara impact ya. Impact-na ke kaharupna sistem pemerintahan di Indonesia bisa keluar orang perbaiki gitu dengan ada orang membiasakan di miniatur. Orang mah geus kadinya sih gitu pembicaranya. Cuman namun orang mah ningalina realistis. Kumaha? Realistis karena masing-masing kadang memang sebenarnya ada beberapa caranya, banyak caranya. Ya. Tapi balik di kasih calona kumaha nyokotna. Kadang aya nu nyokotna jeung di beda-bedanya situasi kondisi dari tiap-tiap hima. Kadang aya hima teh kan buka masa. Aya masa udah cekak ketua kieu kabeh kieu. Ya, itu orang paling geuleuh kan eta. Orang paling terus. Aya anu ketua A handapna mah beda deui. Ya, dibebaskeun. Tergantung naon si calon ieu kumaha carana mecah suara. Karena bagaimanapun juga secara realistis nya si calon dia pasti yang menang kan ya. Namun benar-benar arek nyalon mah gitu kan. Yang menang. Otomatis dia akan menawarkan beberapa opsi, beberapa cara oke dilakukeun. Pasti. Arek bagi-bagi kursi, arek bagi-bagi misalkan ke masalah anggaran atau apapun itu. Kawas-kawas negara lah kumaha gitu. Namun yang bersih itu susah kayaknya. Karena geus budaya kan di Indonesia. Kayak jeung budaya, kedua orang-orang yang mau mencalonkan dia paham. Dia paham carana kumaha. Nah, itu masa fungsina KPU maksud orang. Nah, amun ayeuna yang idealis. Itu hanya yang idealis normal pure. Ese oge. Karena tetep kalau kumaha ge kudu aya orang anu di udah ngumpulkan jelema yang sapaham kudu si A teh hese gitu kan, rekomendasikeun si A si B si C. Kecuali nanti si calon anu ngajukeun diri gitu kan. Dia ge sabenerna mah lamun secara politik gitu nya butuhkeun rekomendasi teh. Nah, cukup rekomendasi nawe unggul gitu kan ti hima ieu ti ieu. Salebihna mah terserah carana kamun sifat urang baheula mah kan rekomendasi cuma dari beberapa hima mun teu salah mah. Kan sisana urang kumaha carana memecah suara. Memecah suara karena ada zaman baheula mah zaman kahfi mah kan kahfi teh baheula caritana teh di ieukeun lain tumbal naon didorong lah nya. Pokona mah ditumbalkeun lah gitu. Jadi naon formalitas. Formalitas. Kan aya formalitas, tapi narasi nu keluar ku si Asep jeung lain-lain gitu. Ieu teh kudu aya pembelajaran demokrasi mahasiswa teh kumaha-kumahana. Lamun arek misalkan diformalitaskeun, di mana belajarna gitu kan. Tapi teh aya ka urang ngobrol jeung si Hanif Ape. Geus sepik ieu cenah maneh teh. Amun aya tujuan hayang aya pembelajaran demokrasi, maneh kudu bener-bener asup ka dinya, arek bubuk sabubukna gitu kan. Ngomong teu ngomongkeun meunang. Ngan bubuk teuing bener. Bubuk sabubukna teu ngomongkeun jeung urang teh apal bakal meunang sebenarnya kabeh teh. Karena dah geus apa batur ge anjing calon kota istilahnya alif gitu. Tapi kan maneh konsolna halus. Orang bisa bilang. Tapi cara orang menggunakan pola untuk menuju kemenangan teh tahu kan kumaha carana. Jeung diaping oge kan. Ilkom pasti ka si Yusron. Tapi kumaha carana orang memecah dua suara eta gitu kan. Psikologi kumaha carana memecah dua suara. Dan emang apa kan pemetaan suara-suarana. Ya. Karena ada orangnya bukan belajar sih, tapi emang bisa di pengetahuan umum untuk apa mah gitu kan. Ya. Tapi duka lain mah gitu kan. Di prodi lain duka memahami itu, duka enggak gitu. Jika namun sosuma aya sih. Aya. Dan mun di orang mah aya gitu nya. Ketika orang paham kadinya, ya orang coba praktekkeun gitu kan. Jadi mulai memberikan pelajaran untuk teman-teman ke depanna. Lamun konsep seperti gagal, berarti buat konsep yang baru atau cara yang baru yang memang dinilai lebih baik gitu. Nu eta ente ngarasa teh sih feedbackna setelahna jadi loba pertikaian nu teu pararuguh. Nah, keur bahasa urang meunang teh nya kan di konsolan kabeh ya. Yusron ge di konsolan, Yusron, Alif
diajakan KPU kurang kudu meunang Ya. Sron ip kumaha gabung mah ka korpus bantuan di korpus itu kan karena manehna ge boga visi misi nu halus kan Ya. pengen yang satu tujuan lah untuk menon ngamaksimalkeun di korpus itu Ya. kan ngajalanin korpus tapi ternyata di luar ekspektasi gitu kan nolak dengan alasan mau ngelola organisasi di luar jeung di sapemahaman urang jeung barudak ge teu logis itu alasanana tah mungkin karena non manehna kan dijebak heula dijanjikeun bakal menang awal Emang saha nu ya sisa senior gitu kan dijanjikeun bakal menang malah asa goreng teh sih. Itu maksud orang goreng nanti iya sih. Kudu nama pres masaca nama kudu netral atulah. Nah, politik mah tuh bisa dina perpolitikan mah gitu nya. Hesa yang netral teh. Urang ngahariana ge sebenarnya yang netral. Tapi di satu sisi urang teh yang pengen teh tetap sosum anu naik anu nyakel ieu. Nah, aya berarti ente saha ieu? Nah, aing teh bingung. Si Udi. Saha hijina kan si Udi. Si Udi dengan secara obrolan si Udi ka urang, ada urang teh sarua-sarua cenah geus meunang non loba nu ngusulkeun ka urang. Aktif PC-na di IMM na terus di barudakna oge barudak anu saringan maraneh gitu nya jeung ngarareung maraneh teuing ieu kan saringan teu nah loba ngadukna si Udi jeung di satu sisi emang si Udi kacabang komunikasina hade ka IMM lain hade jeung maneh lagi kan di pantina teh kan panti pemuda anu emang geus rela lah kana proyek kali patut di Muhammadiyahna gitu kan tah jeung nu boga usulan hayang korpus kan maranehna di nya keneh gitu. Jadi nges cukup orang mah cocok lah gitu nya. Terus jadi masuk kriteria salah satu kriteria untuk dia nyalonkan gitu kan. Tapi di satu sisi itu eueuh deui calon. Kamu misalkan ternyata lebih baik daripada Yudi, kenapa enggak? Dan orangnya sebenarnya mah ngajak Yudi supaya bisa masuk karena bukan masuk tapi mencalonkannya. Karena orang hariwang teh eueuh menyalonkeun. Hariwang teh yang akhirnya kan orang pernah ngomong kasih salah yang dikumaha ya misalkan udah nyalonkeun dibuka wae diopenkeun gitu kan. Syaratna mah misalkan udah enggak kudu aya tapi aya kebijakan khusus setelah ikutan atau setelah terpilih dia harus dam kos urang kamari gitu kan. Jadi kebijakan khusus. Mun misalkan teu ngiluan pas daftarna teu dam tapi ketika dia terpilih kudu dia harus dam dam kos urang. Nya. Eta kebijakan khusus kan. Nah, digitukeun. Tinggal heula situasi kondisina. Masalah kan lain situasi kondisi. Aya eueuh. Cenah mah ti Epika aya naik. Oh, ti PB aya naik. Kala saha nu ngomong orang hayang nyalonkeun dia? Aya barudak. Soalnya orang teu loh, orang demi Allah, orang menyuarakan orang hayang jadi pres. Karena yang orang ngerasanya tadi beda. Idealisme orang mah gitulah. Nah, memang tiap-tiap orang kan punya idealisme yang masing-masing ya. Apapun itu ya kita hargai gitu kan. Tidak perlu dipaksakan harus B dan sebagainya. Urang mau memaksakan, tapi memang nu nyampaikan celi urang ente teh arek naik Saha? gitu. Aya lah mono. Seangkatan ente. Seangkatan marane. Oh, Seangkatan marane. si Wildan dia. Tuh, si Wildan urang pernah panggil si Wildan. Can pernah kontekan di. Lain Wildan Biotek, Wildan KTF. Acan. Sampai orang panggil si Wildan gitu jadi akhirnya. Cuma mana-mana lah ya. Urang mah Bersariungan di mana gitu di sariungan. Keur ngariung pokona mah. Teuing keur konsol masalah kamari si PC, Musab PC kan ngarumpul tuh. Ngebahas itu hiji-hiji. Nah, sempat nyinggung kalinya oge gitu. Sempat singgung-singgungan lah anjing. Aya keur gitu mah gitu kan singgung-singgungan. Kas salah mah. Aya mahasiswa sorangan. Mahasiswa. Aya teh nu nilep-nilep gitu. Di dia. Heeh. Zaman si salah loba. Waduh. Zaman aing mana udah nilep. Kejadian hareueuh sareuseuit anjing. Apa sih kan orang teu intens ya. Lupa lah aing anjing heueuh. Kunaon? Amun Polda kamari terus dilapil beunang mah. Kalau 150. Di Polda apa di PP Polda. Omere gitu. Yang kegiatan gagal lobating masuk di MM masuk di Muhammadiyah masuk di Batur organisasi Batur gaya asup ngatas namakeun urang Saha? aya di Polda lagi ngawe ini kamu bukan cen yang mau ke kantor atas namakeun orang si Mujiono di Presnas di Jakarta na UMJ na
terus si Hendy di Bogor atas namakeun urang tapi lain ti organisasi BEM PTM lain tapi timah iya mem deui lain ting organisasi naon cenah cuman mau ngaran urang di luar oh senior ting saha nu boga channel Kapolda manfaatkeun situasi bener kan gagal lain halum kayak gitu jadi mun gol mah tidak aya jang pas barudak emang nu sisal naon sih urang kan ngadenge-denge unggul sih ngilep terus sama gede bahasa kamu Jokowi mana oh itu orang apa lu ngajual suaranya orang lagi miluan sih itu kebagian di mana orang mah bisa lain gerbong bisa orang yang gerbong sorangan karena orang apa kan bahwa pernah nanya kamu Jokowi gitu kan sawai tukangna prosesnya kumaha apa tengah yang kebagian sok ente nyokot sabar jelema emang si Isal menang sabaraha tapi 2 digit 2 digit itu sabaraha 20 puluhan belasan oh itu 2 jutaan tapi lamun kamari sisa Isal sabarana kasihna gede zaman Isal teh sisa 10 cenah dibagi 2 Isal ini kamar udah mau anjing parah lah aing nu handal kamari dade sisa nih sabaraha keluar ti kampus 5 asa 2 kali 3 juta teh sih nu orang apal pikir orang mah gitu 5 mimiti nama terus si Ida ngomong cai itu aman kan duit ada cina 10 di kampus hah 10 cai 5 dah bebeja kain mah ente 10 cina pas nanya ke si Sani teh bebeja ke orang minta deui ternyata nya orang apal eta minta deui teh nah apal nominal sabaraha beja nama penting sih bisa orang salah ingetnya pokoknya nu pas evaluasi poe ka sabaranya yang podi ka hiji tingkat 2 beak cenah teh tapi rek minta deui dengan nominal nu sarua eta itu kayak nominal mah set sih udah sabaraha masih sabaraha kayak gitu updatean orang ngepal ti si Satya menang deui ya berarti mau ditambah 2 kali nyata we genep berarti genep we ting 3 ting 5 nya pokoknya antara range 3 nepi 5 lah cuman dikali 2 gitu yang beak nate beak tutup puguh gitu teh urang mah lebar nate zaman kamari urang naon kegiatan pertama teh yang body pelantikan misalnya ini sakeun kan yang khas pelantikan urang pelantikan pertama di kampusnya dibere 5 dipake 4 saju tadi kana kaskeun aya leuwih nate tapi ting dipake naon teh lah teh urang teh yang barudak keneh da ngariung jeung senior mah salah main teh saju teh kana kaskeun ayeuna eueuh si Sani kamari anjing gede ceng teh goblok bukuana apa balata katuh teh keur teh stres keur mah urang kita ngadapingi kan di awal yo kumaha meureun si Stefan ini berarti nya keno di mus korpus pengen geus diberi pingan ku urang penting nih pengen mah teu kudu lieur-lieur masalah laporan mah laporkeun mah kas we jeung sesuai dengan program nu aya pesona mah lain bagian tina program eta mah kampus silatui lain jeung program urang hungkuleun dilaporkeun mah da isa ge baheula kitu sarua cenah keluar sabaraha tuh unggul beres pengen paling gede namanya ade gitu ya sih liur keberkasanana gitu kan Sani gitu bebeja ke orang pengen bebeja ke orang teh iya Sani cina ngeluarkeun yang ieu terus dah saya emang ku abi acan cenah ku ama tapi Sani keukeuh cai teh kemarin di pelaksanaan ke masih ramai keneh gitu tapi orang apal mana kayana ka mana gitu bisa ngarepehan tingkah ente meureun posisinya di mus korpus netralnya mun aya nu mengajukan hayang dipisah atau di salah sahijina nya eta nya agenda karena memang musyawarah namanya ya bukan non penyampaian keputusan ya urang ge sih berharapna kieu ca ente nya mah pandangan urang nya harapan urang oke ente berharap ke salah sahiji calon pres di 18 gitunya cuman harapan orang mah ente netral gitu meskipun harapan orang mah yang di sosial gitu meskipun ngajagokeun si A atau si B nya eta mah
sebagai personal gitu ulah sebagai title ente nu purnana gitu. Karena orangnya kecewa sebenarnya ninggalin nu kamari gitu nya. Si Isal menjagokan ieu dan itu. Jadi terkesana nyawatir nu teu dijagokeuna gitu. Jeung ke pandangan masyarakatna ieu mah geus. Apal teu nu baheula pas nu zaman-zaman pemira. Sieu mah kayak jadi boneka sieu nya. Tah ulah nepi kitu ke ka harupna aya deui bahasa nu kitu. Semuanya jadi pembelajaran untuk semua anak kan akhirnya dapat pembelajaran walaupun ya negatif kebanyakan orang rasa lo negatif sih kebanyakan negatif tapi nya sebenarnya meureun aya lah positif-positifna gitu kan lamun jeli mah gitu positifna teu calonna teu hiji karena kan nu kamari orang hafal hiji. Nah, tapi lamun misalkan aya PK masuk eta disahkeuna di Muskorpus sebenarnya bisa salah sahijina atau di luar oge bisa. Iya, ningali situasi kondisi kebijakan karena mau dibangunna kan IMM PK kan mun PK heksosum ieu mah aturan-aturan IMM berarti nu boga kewenanganna cabang. Akhirnya naon kieu teh IMM terpisah IMM boga indungna ka cabang tapi ke kampus sayang kan jadi ambigu sebenarnya jadi malah memperkeruh cuy. Akhirnya kita cabang nuntut ke kampus. Orangnya guys nyampe. Ya masalah orang diskusinya cuma orangnya sarua gitu sama pemikiran. Sebetulnya lu lewatinnya ke budak 20 sudah macam. Soalnya didinya lo bana budak 20. Iya. Tapi budak 20 berarti hayang cik cobaannya gitu. Kayak kurang ajakan lah mau nongkrong. Di samping gua ayeuna we. Orang diskusi di Najum we bae gitu ya mah orang diskusi santai gitu. Kumaha ada orangnya yang narima yang apa secara langsung gitu nya ti jelemana langsung kumaha pandanganna sih tentang orang tentang IMM tentang korpus ieu KB gitu. Tapi per prodi KB di datangan gitu. Oh. Jadi cik sasep teh naon nya bahasana teh? Publik umum naonnya diskusi umum kita naonnya pokoknya gitu pokoknya mah eta lah pokoknya orang discussion merenya pokoknya umum lah aspirasi umum gitu diumumkan terbuka diskusi terbuka diskusi terbuka ngajian flyer terus sahawan datang gitu tapi moal gitu kan kajian ting urang nyampuran prodi gitu kan ameh jelas kondisi prodi mah kieu lamun diumumkan kabeh mah kan bingung nyampurnya campur teu bisa ngapetakeun ya hariwang dasarna penting nama naon peta kekuatan gitu kan peta pemahaman penting dina data mah gitu jadi ketika menyelesaikan masalah itu tahu gitu kan itu paham kan cara penyelesaiannya mun badak ilkom mah ngarumpul kan minyak di dadarieu kadang jadi kita tempat ngumpul manajemen seperti dadarieu tah kudu bukan tempat khusus hima teh gitu nya tempat ruang diskusinya di mana hima mah di dieu gitu sebenarnya hima sih hima nyampur sih mun di dieu nyampur tapi mun diskusi ada orang misalnya pindah-pindah karena tongkrongan ilkom loba budak 20 di mana 18 di mana 18 di mana anu sering anu hafal ke orang gitu nya sering nongkrong mah cuma di kelompok sesana mah rata-rata nu ape dan nongkrong pertama kalau udah panti hungkul gitu. Panti naon sih? Panti ieu tunas harapan gitu. Itu nu siudi nu pemuda. Nu pemuda. Pemuda Muhammadiyah ieu wilayah. Cuman siudi sebagai pegawai lah merenya da panti oge didinya senior gitu. Senior lah. Jadi milu ngelola nya. Jeung eta nu ngadirikeun aing karek apa kamari saha nu ngadirikeun panti Muhammadiyah eta teh aing cek pacep pacep kamu sih umumnya aing teh ngadirikeun sok peta kadinya aja ngarawana cek pacep cek aing cek wani pa aing mah cek saha aing karek apa jalan aja geus permainan di rumah aing geus resep di sekotor di daerah walaupun ya orang sadar gitu bahwa nu ngaranna permainan kieu mah da moal bersih gitu. Ya sih. Cuman kuis satu mahnya di kampus. Itu sih, mana mikir gitu sih. Aing mah hayang teh da
yang kebenaran mah tong riweuh-riweuh teuing lah gitu kan kebenaran mah sok diuk diskusi ngobrol dah kan permasalahan mah kas selesaikeun gitu kan tapi kudu kabeh haraya jeung tong sapotong kamu sapotong kayak ieu beda deui orang ngelakuin ieu printer ku itu beda deui bahasana kan rudet ya bakal rame sih cek urang mus korpus tergepehan teh direpehan sugana ya teh bisa gitu mun teu bisa mah nya paling dipending bae say 3 poe mus korpus bahkan bisa lebih tergantung eta pendingan teh cek urang mah mending ulah buru-buru sih puguhkeun di periode urang gitu ame engke kaharupna geus tenang gitu beban moral gitu teuing sih si Faisal ya beban moral teh nya geus keluar mah pohogkeun soalnya urang sorangan ge karosna masih kena karasa gitu beban moral mau urang gede anjing aya aing sekarang pilih tinggalkeun urang tinggalkeun si Kapi lupa aing teh TAD kamari datang di situ orang nyali si Kapi aja ya kan ya kampus gondrong ini gondrong mah di warnaan teh nya di bawah oge kan rek ngajak ngobrol kabur indit jelema geus sehat alhamdulillah syukur aing geus jaga deui soalnya kan dina ieu dina hasil tesna aing hariwang tadinya teh gede dosa teh gitu aing sih Kapi amunnya bener teh gitu tapi ka saya dan eta mah kayak atuh hariwang tak ayeuna mudah-mudahan we selesai nya kayak paling kurang sampaikeun nya si hasil ieuna sebenarnya orang teh ngarekam tadi itu pembicaraan teh karena emang tujuan ti proker orang teh mungkin bakal dipublish gitu karena naon kan teu masalah ya cuman kayak aya disclaimer-nya anu disampaikan urang mah secara pribadi gitu ya. anu pemisahan mah coba wae sok ngomong kayak kurang taruh di hareup nah keren teh oh sampai ya guys paling di hareupna we nya di hareupna nah orang teu ngomong di awal gitu main orang hayangna jawaban ente tidak real gitu kayak orang paling di caption jeung istilahna di bagian hareupna apa yang disampaikan di sini ada beberapa part yang orang nanya sebagai press dan sebagai personalnya halus teh suara urang sih lamun direkam kayaknya sih orang can ngadeng kadang